Assalamualaikum, Pak, kumaha damang? Waalaikumsalam, saya Jang, kumaha sawalerna? Alhamdulillah, Pak, abdi sehat. Kaleresan, abdi ayeuna nuju damel di Rorompok. Kumargi, aya corona teh, Pak. Janten teu kenging heula di damel di kantor. Oh, nya, Pak, upami bapak, kumaha ya di bumi wae? Mohon Jang, bapak teh ayeuna nuju ngabantosan ibu di bumi. Margi, pesenan masker nuju seueur. Kaleresan bapak kenging bantosan sosial di pamarentah. Lumayan kanggo sasi saung. Alhamdulillah tuh Pak. Upami kitu mah abdi hapunten Pak, sateuacan lebet ka sasi Ramadan bila aya kelepatan. Mudah-mudahan ibadah urang sadaya ditampi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sareng hapunten oge Pak, panginten dina lebaran ieu abdi teu tiasa uih Pak. Kumargi aya aturan ti pamarentah teu kenging mulang ka kampung. Ya, tenang naon, da saleresna kedah jaga jarak. Oke, upami atos rengse, insyaallah urang kebal deui Jang. Mohon Pak, tenang naon. Saleresna abdi teh hoyong pendak sareng kulawarga, Pak. Mohon Jang, sing sabar we heula nya. Mohon atuh Pak. Istirahat heula we ayeuna mah. Mudah-mudahan urang sadaya ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum.